Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan dongeng, mitra nuju ngadangukeun dongeng di Mang Jaya Official, nyaeta di channel YouTube oge mangga urang teraskeun ieu dongeng anu mana para mitra sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka 60 genep. Ayeuna Mang Jaya bade ngahanca bagian ka 67 carios nyambung judulna Marakayangan karangan Bapak Tatang KS. Mangga nyangakeun kasugede kaum dangu sadaya. Nya kitu teh para mitra sadaya urang Sunda banyak. Hade ku omong goreng ku omong gitu cek paribasa urang Sunda hade ku omong goreng ku omong. Naon cenah para mitra cenah piarkeun nya kitu para mitra sadaya. Jadi urang teh ulah cicing bae para mitra hade ku omong goreng ku omong gitu nya. Gitu cicing bae urang teh kumaha gitu nya disangkana kumaha gitu. Mangga dongeng nu judulna para mitra Marakayangan karangan Bapak Tatang KS dina bagian ke-67 urang lajengkeun deui wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Marakayangan. Ieu dongeng karangan Wa Tatang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka-67. Para wargi kaum dangu. Harita panganten bade munuh mantunya para wargi sadaya. Aya munuh mantu mah di tempat pameget parantos di walimahan. Sabara dinten biasana tos beres na munuh mantu. Ngunuh mantu emang orang teraskeun. Barang panganten jeung pangiring rek asup ka pakarangan, Markonah nyurungkeun awak baturna ka telah kinot. Puguh kibi kinot ti jongklok ngarumpak Yuliani nu ampir-ampiran rek labu. Nyimas Arnesa bendu upokna teh, kunaon budak teh meni teu dek cicingnya? Sanes teu dek cicing ibu itu mumurang kali ti pengker nyaredkeun. Punten ada adatna di nu kieu mah tuh. Temal Markona budina kurawin. Nyimas Arnesa sareng nu sanesna lalebet ka pakarangan. Jerut Ibu Karmini anu nuju ngantos lungsur mapageun panganten. Harita Yuliani dikaleng ku Ibu Karmini, Cep Deni ku Pasastra Wiguna Ramana. Teras dicanak kalebet kalayan diabdikeun ku juru potret. Gek sapasang panganten dicalikeun dina kursi notos disayagikeun ti tadina. Diapeut ku Ibu Ramana masing-masing. Nyi Rohaya sareng Sobar kali Nyimas Arnesa sareng Juragan Komarudin. Calik gadengeun Cep Deni. Ari Ibu Karmini sareng Pasastra Wiguna calik gadengeun Yuliani. Cepret juru potret ngabadikeun. Ngawitan nuju caralik kadua kali nuju ngaradeg. Tos diabadikeun teras caralik deui kalayan salah saurang pameget. Wawakil ti sepuh panganten istri sasauran nu jenengan pahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh para mitra nu sami-sami hadir. Harita atuh ngucapkeun oge nyambut salam ti pahamin. Langkung ti payun simkuring kalayan atas nami saderek Sobar Sarimit. Ngahaturkeun nuhun kana pangangken kalayan panampian ti Saepul Bet. Kayasane semaksad simkuring kali sakula wargi sajanyangakeun ieu pun anak wasta Nyimas Yuliani. Nu sababara dinten kalangkung parantos jatuh krami sareng dendeni. Bilih ieu pun anak seueur kakiranganana sepi ku pangarti kirang tata kramana. Mugi ulah kirang-kirang ngahapunten. Wireh pun anak masih kene atah, masih kene bingbingeun, masih kene atikaneun. Tumali kitu sakali deui mugi ngahapunten kalayan nyangakeun getihna satetes, lam rambutna salamar ambekanana sadami. Ti luhur sausap rambut ti handap saibas dampa rupina dicekapkeun sakieu bae. Atuh pamungkasna ti simkuring pribadi neda agung cukup lumur jembar sihapunten. Bih kirang tata kirang titi kirang duduga prayoga. Jalaran simkuring mah sanes ahli basa sanes ahli sastra. Nu tangtos seueur lepatna seueur kacaletotna billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saur pahami masrahkeun Yuliani panganten istri kanu janten Ibu Ramana Cep Deni kalayan harita disambut
ku Paridwan wawakil ti sepuhna Cep Deni. Para mitra anu mulia atuh Paridwan cumarios deui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi jalar istri sadaya nu mulia langkung ti payun simkuring ngahaturkeun wilujeng sumping ka para tamu khususna kanu janten ibu ramana Neng Yuliani. Oge teu hilap manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala rehing tos patepang wajah paamprok jonghok sareng simkuring. Atuh disagedengeun ti kitu kangge simkuring pribadi teu hilap neda sihapunten kasadayana. Bili aya saur teu diukur, bisi aya basa teu diungang-ungang, oge kirang nyugemakeun dina panampianana. Marginya kitu kasebat jalmi tadi ge tara luput tina kahilapan, kasebat jalmi biasa sok aya kahilapanana. Para wargi anu mulya neme simkuring nguping kasauran ti wawakil sepuhna Neng Yuliani. Anu mana maksana nyangakeun putrana ka simkuring asmana Saipul Bet. Kalayan saur pangersa ti wawakil sepuh Neng Yuliani aya unggelan bade nyangakeun getihna satetes rambutna salamar ambekanana sadami. Ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal. Insyaallah kukuring ku simkuring ditampi pisan kalayan kabingahan sangem cohagda moal burung dirawu di pangku dikelek disangke digentel keak cek paribasana. Cenah eta tuang putra serba kakirangan keneh tina sagarupi itu ieuna kasebat atah keneh sok sanaos pun anak ge sami jalugjug sote salirana ari pangartosna moal benten ti tuang putra ku kituna urang sami-sami kasebat sepuhna ngabingbing putra teu kitu tos janten hakna sepuh ngabingbing putra sakali deui simkuring nampi kana pamasrahan tuang putra anu mudah-mudahan ti saprukna jatuh krami aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala diawetkeun jodona tiasa silih asah silih asuh silih asih runtut raut sauyunan sareundeuk saigal sanggem paripaosna makacai jadi saleuwi kaderat jadi salogak sajabi ti kitu mugi-mugi ieu calon ibu rumah tangga sareng bapa rumah tangga janten jalmi nu husnul khotimah kalayan ngalaksanakeun papagon agama takwa tur iman kanu maha kawasa sumujud kanu janten ibu rama margi teu aya deui darajat jalmi pangluhur-luhurna munguh Allah anging jalmi anu takwa inna akramakum indallahi atqakum naon margina urang salaku kaum muslimin kedah iman tur takwa kanu maha kawasa bere urang sadaya dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan kumantena naon margina urang kasebat putra kedah sumujud kanu janten ibu rama biar ibu rama ngalaksanakeun urang gelarna ka ieu alam rame. Hapunten para mitra sadaya, sanes simkuring guminter, sanes ngaguruan simkuring nyangem kitu ieu mah etang-etang panamih tina panampian panganten istri. Oge etang-etang silih geuing silih elingan kanggo simkuring pribadi kalih para wargi sadaya. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu panyamut ti Bapak Ridwan. Atuh sadayana ngucapkeun salameh bareng. Solongkrong Paridwan sasalaman ka Ibu Ramana Yuliani. Kalih kanu sanesna kitu dipahami. Tos kitu der gamelan degung ngawitan mangkat. Kalayan tamu nu jajab Yuliani dituangkeun. Atuh Nyimas Arnesa sareng Juragan Komarudin. Di piwarang tuang teh teu kersaeun saurna teh engke jalaran parantos tuang di bumi. Tamu uleman ngaburu dua sarumping sadayana pada marunjungan. Kapanganten sareng kanu janten Ibu Ramana malih ayeuna mah seueur tamu matak pika isineun gaya sanes tamu kekenalan pasastra wiguna sareng ahli pamili ti anjeunna kalih ti Ibu Karmini beuki siang tamu uleman beuki noyek tinu tebihna tinu caketna pada sarumping kendaraan samodel motor jeung mobil meni ngajajar di sisi jalan tur dijaga ku hansip aya kana genep urangna nincak ka jam 3 bada asar. Tamu uleman gesa rada carang nu datang ukur hiji dua atuh boga hajat teh teu cape teuing nu hartina maradarine malah Ibu Karmini neme tiasa naroskeun Nyimas Arnesa kalayan calikna nyaketan nyana korsi ku nyalira. Aji dupi ieu teh saha sepuhna Jang Sobar atan bisa derek aji saur Ibu Karmini nunjuk ka Nyimas Arnesa sedeng nu nemalan Sobar ieu teh pun lanceuk Bu mun tilas garawana pun lanceuk almarhum ieu teh utan tilas garawana Raka Jang Sobar
Nuhun teuing Ayi tiasa ditepangkeun sareng ibu. Disangki masa derek Nyi Rohaya, dupi linggi di mana Ayi? Di Bandung keneh Ibu. Dupi waktu salamatan Ayi sobal kantos sumping. Numawi kaleresan aya tamu, sumuhun aya kaprayogian nu sesah pisan dikantunkeun. Kawita mohon bade miyos sareng ieu pun lanceuk namun kitu teu tiasa kajuru ngajurunganna bilomrah we. Numawi harita teh nuhun sareng pun lanceuk teh kadah ka notaris, teu tiasa diengkekeun deui. Ayeuna mah alhamdulillah abdi tiasa ka dieu waler Nyi Mas Arnesa. Sing sering atuh ayeuna mah Ayi pepeurieun ibu kurung batok tara ka mana-mana. Da nya kitu tos kolot mah tara kiat ku mimiosan tebih. Sok engah tuang heula Ayi mengpeung radarine lah. Sok engah tuang heula. Saur Ibu Karmini atuh tos kitu mah Nyi Mas Arnesa. Sareng Juragan Komarudin nemeker satuang ari katamih-tamih direncangan ku Pasastra Wiguna. Akhirna tamu eleman tos teu aya saurang-urang acan ongkohan tos saep waktos. Nu aya kantun pribumi jeung sababaraha urang awewe lalaki nu babantu. Ibu Karmini sareng anu sanesna neme tiasa reureuh malih ayeuna mah caralikna ngalih ka patengahan. Ari Yuliani sareng Cep Deni lebet ka kamar ngagentos anggean rupina mah karaos hareudang. Teu lami Ibu Karmini sasauran deui. Ayi pamengnya mulia oge ayeuna mah di dieu sareng tuang raka jaran engke wengi manawi teu aya pamengan bade diayakeun pangaosan. Sakantenan syukuran wireh kamar ieu ibu tetos meunang kareurewas kupun anak teh. Hatur nuhun kana pangangkeun ibu kali ditampi pisan. Mung rupina dugi ka wengi mah moal tiasa jan dirorompok teh rencang nyali. Mung nyalira gaduh sepuh tos pikun. Insyaallah ari tos terang kieu mah duka enyi duka pageto ngahajak ka dieu. Waler Nyi Mas Arnesa nolak. Kana panganten ti Ibu Karmini. Keur kitu torojol bisati mairan cai kopi aya kana genep gelasna. Cag bitunaan dina meja bari tepak deku. Tapi harita bisati sajeroning mairan cai teh budina rada alum. Duka alum ku cape, duka alum aya nu karasa dina awak. Nah atuh tas mairan cai can cengkat-cengkat acan. Ujug-ujug golepak bisati ngagolepak nyuuh. Puguh Ibu Karmini sareng nu sanesna rareuwas. Astagfirullahalazim. Bisati kunaon bisati? Ya? Lieur bisati teh? Saur Ibu Karmini teras lungsur tina kursi. Kalayan ngagebi-gebi awak bisati. Tapi bisati boro-boro kanemalan malah teu ngareret-reret acan. Kesa ngoprot ari Ibu Karmini sasauran deui. Amana? Kumaha tuh ieu bisati kieu? Moal salah terima kitu teu acan tuang? Nya sugan can dahar da eta bisati mah boro-boro keur riweuh kieu. Cacak teu riweuh ge hararese kana dahar teh. Walerna Pasastra Wiguna. Atuh para mitra sadaya. Ibu Arnesa tuluy nyarita. Rupina kagungan panyawat mah Ibu, saur Nyi Mas Arnesa. Buka atuh Nyai, bisati, ya bisati. Ibu Karmini nyauran lanyangna. Tapi waleh teu bisa nemalan, lila-lila mah segruk we ceurik beuki lila beuki narikan, matak ngahariwangkeun, tapi pada menanya ge teu nemalan. La ilaha illallah kunaon ari bisati cenanya? Saurna deui. Ibu Karmini gempeur atuh Cep Deni jeung Neng Yuliani kaluar kalayan pada naroskeun ka Ibu Karmini nanging diweler kudu kabae. Para mitra kaum dang. Harita Pasastra Wiguna cumarios. Cing Asep ngitahan sawe ka ditu Paridwan anggil ka dieu sinamang uningakeun bisati. Saur Pasastra Wiguna. Leos Cep Deni kapengker kalayan miwarang saurang lalaki purah nyangu. Teu hararese nu dititah gancang init nyusulan Paridwan. Harita nuju caralik dina kursi sadayana lalungsur. Ngalih calikna kahanap dina karpet. Nu teu kungsi 10 menit Paridwan sumping kalayan uluk salam bari kalebet. Meni asara reuwas amana Asep neme teh ejang ili karorompok. Saurna bapa dihaturana linggih ku pangersa. Saur Paridwan. Dacan katingal bisa tinga joprak bari ceuri. Aduh punten we ye manawi bisati neme teh tos mahiran leuteun. Dujug ngagolepak we ditaros ge ku biangna si Asep. Teu ngabaler kalah teras nangis punten panguningakeun atuh ieu teh. Saur Pasastra Wiguna. Masya Allah kunaon atuh ieu teh. Saur Paridwan teras cali. Bari ngarampa kana leungeun bisati karaosna ku Paridwan camewe. Uluh. Geuning salirana ge meuni tariis kieu amana Asep. Coba nyunkeun cai herang neneng. Saurna miwarang Yuliani nyanak cai herang. Koloyong Yuliani ka kamar makan nyanak cai herang kana gelas. Kalayan teu lami dipasihkeun ka Paridwan.
nganyangakeun caina Bapak. Nuhun geulis nuhun. Saur Paridwan nampi cai kalayan saurna. Punten amanah Asep kasadayana Bapa bade munajat kanu Maha Kawasa. Bilih nisati kagungan panyawat sing enggal damang deui sapertos bihara-bihari. Atuh bilih aya nu nitis ka anjeunna magi ulah lami-lami teuing surup sumalindung. Jalaran hawa tos kana kurunganana. Mangga ngiringan mangga. Palerpas sastra wiguna. Tos kitu Paridwan ngajian cai ngedalkeun ayat suci ke Al-Qur'an. Dina manahna dari panangan sabelahnya pengan leungeun Bisati. Sabelahnya pengan gelas nu dieusi ku cai herang. Tacan ge tutas Paridwan ngedalkeun ayat suci Al-Qur'an. Bisati harita teh para mitra. Muniang cengkat. Nu matak ngajadikeun tamah kaget kunu marayunan sabab Bisati ujug-ujug seserian. Teh teh nyai anaki, mamah ukur bisa ningalikeun ti kajauhan. Mamah ngarasa sono ka hidup hayu geulis urang balik heula jeung mamah ucuk. Sabab hidup teh seubeuh nya ngakaprihatinan ku itu ku ieu teh sirikna di kaditu kadiekeun. Nu matak hayu urang balik jeung mamah. Kitu caritaan Bisati terus ceurik deui. Si horeng si mana horeng Bisati teh kasaromahan. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Ke. Saha ye nu surup sumalindung ngaraga sukma kana kurungan Nyi Sati? Lamun karuhun ti mana? Jeung saha ulah kitu karunya kana kurungan Nyi Sati. Geus lain-lainna deui barina oge dilayat mah layat we. Yeuh pokona mah ulah asup kana kurungan, lamun ayeuna asup kana kurungan ulah lila-lila. Gancang geura balik deui ka baligesan ngajadi. Tur nu geus maranti ka alam anjeun. Da pasti anjeun mah geus merenah aya di alam langgeng. Teu perlu make rek kumalayang ngaraga sukma kanu masih keneh aya di alam dunya. Berageram yang deui. Lain kula ngusir ngancing karunya kana kurungan nu dititis ku anjeun. Saur Paridwan. Sedeng nu sejena mah ukur ting palencerong olohok mata simeteun. Moal balik kajaba anak kuring dibawa balik sabab kuring sono can wareg nyusuan. Cek nu nitis ka Bisati nyebutkeun sono ka anak. Tur aya maksud rek mawa sagala. Keheula gampang mawa ongko moal aya nu mikeun. Nasaha tu anak anjeun teh saha? Paridwan naros bari netep seukeut. Kana beungeut Bisati ongkohan nyarita tapi panonna mah peureum. Anak kuring mah ieu nu kakara dikawinkeun bongan anak kuring teh keur orok keneh ngadon di kaditu kadiekeun. Kuring indungna teu suka nyeri hate kudu ngaruatan tadi. Kudu ngarawatan tadi ngadon dibikeun ka batur teu sirikna anak kuring dialung goyongkeun. Baheula ieu anak kuring dipikeun ka walungan ku manusia jahat. Kuring nu ngaran Komala kuring teh. Ayeuna mah anak kuring geulis rek dibawa ku kuring. Kitu basa-basa nu nitis kana kurungan Bisati. Atuh puguh Nyimas Arnesah ngaranjug naker satakar kebak kitu disobar. Si horeng nu nitis kana kurungan Bisati teh Nyimas Komala anakna Nyimas Arnesah nu baheula dikaniaya ku Bastari Uwana. Tos kitu Nyimas Arnesah nembe sasauran bari raraina semu pias. Ya Allah, apana? Palang siang ye si eus nu baheula ku urang dirorok teh. Nyimas Arnesah kagungan kayakinan yen Yuliani nu dirorok ku anjeunna. Memang leres Yuliani sasat putuna Nyimas Arnesah. Tos kitu Nyimas Arnesah tumaros ka Sobar. Jang Sobar saha ngaranna si eus teh? Yuli cece. Tema Sobar kurang tata. Gusti, nu Maha Agung Yuli ieu mamah geulis. Mamah nu ngarorok hidup baheula ngan rumah saku mamah dibikeun ka saurang aki-aki. Ngan duka saha ngaranna sabab dumikeunna bade ga mamah. Yuli ieu mamah geulis. Saur Nyimas Arnesah. Ragu-ragu tuluy ngarangkul Yuliani kalian digalentoran bari nangis. Sadayana ngarembang kadu ningali polahna Nyimas Arnesah. Ngadon ngarangkul ka Yuliani bari nangis tur mastakana Yuliani diusapan. Ari Paridwan teu mirosea kana kaya Nyimas Arnesah. Anjeunna mah jongjon we ngaji ade cai herang saperos tadi. Yuliani ngaros kaget liwat saking ku ngadangu cariosan Nyimas Arnesah. Ngangken ibuna kalayan ngamamahkeun. Saurang ge teh acan aya nu tumaros turas-taros naon-naon ka Nyimas Arnesah. Wireh ngaraos geumpeur ku kayan Bisati sareng ninga polahna Nyimas Arnesah. Paridwan harita satos ngajian cai lajeng ngepretkeun ngetereg beungeut Bisati.
tekungsi sawatara menit bisa tinggal golepak ka tukang ngan hadena katahan ku saurang lalaki nu tadi nyusulan Paridwan harita bisati ngalembre. Cing Ujang, karena Allah pangalihkeun ieu nyisati cana kaditu ka kamarna nyunkeun dibantos sekunu sanes saur Paridwan. Regenyang bisati pada marayang ku opatan kalawan dikedengkeun di kamarna malah disimutan sagala kalawan ditungguan ku dua urang awewe. Para wargi kaum dang sabada bisati teu aya mah Ibu Karmini nemesa sauran kalayan harita ngaliri kasobar jeung ka Nyi Rohaya nu keureting hareruk teu kecet-kecet. Tos heula ayi Ibu aya taroskeun heula ka ayi kalayan nyuhunkeun maleran nu jelas tur tetela supados kahartos ku Ibu nama Ibu teh nguping sasauran ayi nyebatkeun ngamamahkeun ka Yuli. Nah Yuli teh putra ayi atanapi putra Jang Sobar ti Ayi Rohaya. Kitu patarosan Ibu Karmini bari neuteup ka Nyimas Arnesa. Sot Nyimas Arnesa ngalesotkeun rangkulan teras nyusutan Cisoca ku salempai. Lajeng sasauran sorana semu peura kawan tos nangis aya kana setengah jam. Pun anak kandung Mas sanes Ibu, Nyimas Arnesa nemesa kitu. Sanes putra kandung ari atos putra saha atuh? Na putra kawalon atau putra angkat? Da sakaterang Ibu mah. Sareng amanah si Asep mah Yuliani teh muhun amanah si Asep Yuliani teh putra Jang Sobar sareng Nyi Rohaya. Ibu Karmini rupun yo hemeng. Kiari kedah disanggemkeun mah Ibu nanging kitu ge manawi sadayana percanten. Kapungkur kirang langkung 11 tahun ka tukang. Abdi teh kantos dipasihan murang kalih kinten yuswa 4 sasi nyata ti saurang istri nu jenengan bilomra. Mali ayeuna ge janten lanyang tur diangken sepuh abdi. Kirang langkung 1 taun eta murang kalih diroro ku abdi kalawan kupun lanceuk dipasihan jenengan Yuliani. Dina hiji waktos abdi ngangkir saurang istri nya kaeng disebatkeun panarosan. Nu maksana naroskeun ka aya dirorompok sering aya kukupingan nu teu kantenan jirimna. Sajabi ti kitu abdi ngimpen mung teu peryogi ku abdi disangemkeun impenana mah. Engana cariyos saur eta istri panarosan teh. Ieu murang kali ulah teras dirorok margi murang kali ieu hiji istri bangor. Ti hiji istri bangor nu sok ngalampahkeun kana jalan maksiat. Mali ibuna ge nu jadi ubar-ubar ku nu wajib sedeng pamegetna ngejat. Ku dasar eta katerangan kitu atuh abdi teh murengkeun. Teu aya maksad bade teras ngarorok eta murang kali kalayan enjingna eta murang kali teh dipasihkeun. Ku akal ku aki wiranta badega abdi saurna dipasihkeun ka saurang aki-aki jenengan Aki Darsim. Tos rada lami malomrah anu masihan murang kali teh sumping saurna palai tepang sareng murang kali. Wireh tos sababaraha dinten emut wae kumargi emut kalayan abdi emut percanten kana cariosan hiji istri panarosan teh nu jenengan maursi. Atuh malomrah teh teu bujeng-bujeng diangken sok sumawontan disuguhan cai malah ku abdi diseseulan. Jalan anjeunna masikeun murang kalih ti hiji istri bangor tur teu puguh ramana. Nyatos kitu mah anjeunna teu sasauran tras semulih deui. Bari nangis saur Nyimas Arnesa. Lajeng Ibu Karmini naros deui. Saparantos kitu kumaha ayi sumuhun nu dimaksad teh saparantos aya katerangan ti Maursi? Nah anjeunna kantos sumping deui ayi ka ayi? Saur Ibu Karmini. Tos kitu mah barabat ku Nyi Arnesa disaurkeun panjang lebar. Kalian disaurkeun perkawis Maursih kantos sumping deui nyarioskeun yen anjeunna dikantunkeun ku carogena jenengan Bastari. Tos sakitu sasih teu aya mulih-mulih. Aya wartos carogena kagungan sobat jenengan Gardi. Atuh cenah anjeunna ge jeung nu jadi salakina asa diingetan. Harita teh tuluy atuh Nyimas Arnesa nyarita deui. Tah kitu nu mawi oge. Ibu atuh abdi teh sareng pun lanceuk asa diemutan jalan kapungkur menak wartos perkawis pun anak nu jenengan Komala. Dicanaku jenengan Bastari eukeur mah eukeur abdi njung ngincer-ngincer jenengan Bastari. Ayeuna katerangan kitu yen Bastari carogena Maursih kagungan sobat jenengan Gardi. Sedeng Gardi teh langanan pun lanceuk sok ngadangdosan kendaraan. Ku dasar kitu enggalna carios. Pun lanceuk angkat ka jenengan Gardi nu maksudna bade maluruh Bastari. Barang duwi ka bumina Gardi kalian pun lanceuk tos ubral obrol sareng naroskeun jenengan Bastari. Nah laras henteuna aya di dieu. Disebatkeun Bastari teh saderekna pun lanceuk, nya saur Gardi teh leres di dieu aya jenengan Bastari. Malih tos sakitu sasih di dieu.
Nuju sasauran kitu torojol pisan Bastari mulih manggalikeun rokok Kang Egardi. Rupina anjeunna tos terus rasa teras ngejat ka pengker. Rajeng pun lanceuk di udag duwi kaderna saur pun lanceuk teh galungan. Ari Gardi nelpon ka kantor polisi teu kantos lami polisi Sumping aya kana 6 urangna. Horeng Bastari teh nuju aya dina inceran nu berwajib. Bere anjeunna terlibat kana urusan penodongan sareng penganiayaan kalih ti lebet perkosaan teh. Tos kitu mah dicanake kun wajib. Kalian anjeunna ngangken nganiaya hiji istri, malih sateacana dikaniaya si istri diguna sita heula. Tos korban teras murang kali kapungkur dipasikeun ka abdi teh dipikeun ku Bastari kawalungan. Nya kapendak ku malomrah anu ayeuna janten lanjang abdi, saur Nyi Mas Arnesa. Ku ayeuna mah sasauran tatag tur panjang lebar. Dupe eta istri nu dikaniaya ku jenengan Bastari kalian murang kalina dipikeun ka walungan teh saha Nyi Mas? Ibu Karmini talete. Mun eta teh jenengan pun anak teh komaha Ibu. Tos aya katerangan kitu abdi teh ngaros dosa kamurang kali horeng sami sareng incu abdi. Nya teu kantos lami pun lanceuk sareng Aki Wiranta maluruh jenengan Darsim. Nu dipasrahan murang kali teh amung kaleresan Aki Darsim numutkeun wartos di tetangana. Parantos ngantunkeun kirang langkung sataun. Atuh abdi teh janten ngaros tagiwur, emutan teh mending ngaros dosa. Pami jenengan Aki Darsim aya keneh marupina kapungkur ge aya gamaran. Nah eta murang kali teh teras dirorok ku anjeunna cenah pasikeun ka nu sanes. Ceuk Nyi Mas Arnesa. Ku ayana cariosan kitu ti Nyi Mas Arnesa. Nyi Rohaya harita para mitra ngaranyu raraina ngadak-ngadak pias ngaraos hariwang Inggis Yuliani. Dicanak ku Nyi Mas Arnesa. Mangkaning Yuliani kenging kahesean ti Nyi Rohaya ti umur 17 bulan. Para mitra kaum dang ngadenge caritaan kitu akhirna Yuliani nanya ka Nyi Rohaya. Ibu, apa dupi abdi teh putra saha atuh jalanan ieu mah? Ieu ngamamahkeun tos kitu ngangkeun putu ka abdi naha apa tanapi ibu teh putrana ieu ibu, putra ibu nu ieu? Yuliani nunjuk ka Nyi Mas Arnesa. Sedeng anu ngajawabna Nyi Mas Arnesa sabab Nyi Rohaya mah teu ngawaler kala silih reret sareng sobar carogena. Yul nu sabener mah hidup teh beunang disebutkeun incu ibu. Putu ibu dupi ibu Rama, abdi mana atuh naha apa sobar sareng ibu Rohaya? Yuliani netep kana rarai Nyi Mas Arnesa. Inung hidup mah geus teu aya geulis, jadi inung hidup teh anak ibu. Dupi apana? Yuliani talete naroskeun ramana. Nyi Mas Arnesa ngaros bingung ditaroskeun ramana Yuliani jalan disebutkeun Bastari. Da teu kungsi nikah ka Komala. Disebutkeun sobar da sanes akhirna mah ku Nyi Mas Arnesa ramana Yuliani teh tos ngantunkeun nu disebutkeun. Nanging Yuliani naros asa beuki hatalete. Ka ibu abdi mah janten lieur ngupingkeun cariosan ti ibu teh. Name saur ibu pun biang parantos ngantunkeun kitu di apa. Nanging tadi nyarioskeun asal usul abdi saur ibu putrana jenengan Komala. Anu miceun ka walungan kalian kapenak wiji istri teras dipasikeun ka ibu. Ku ibu dipasikeun ka jenengan Aki Darsim. Nu masikeun padamal ibu jenengan Aki Wiranta. Janten mana nu leres teh cariosan ibu teh da. Angkeran abdi mah pun biang sareng pun bapa teh ieu pisan, margi abdi mah ti saemut sareng ieu. Nah ieu bet ngangkeun putu ka abdi. Sanos ibu ngangkeun putu ge tetep we kang abdi mah bade ngangkeun sepuh teh ka ieu. Pami kitu ibu bade ngawonkeun ka abdi. Yang abdi teh teu puguh ibu Ramana kalayan abdi disangki teu puguh turunanana. Kitu caritaan Yuliani asa tegas. Caca kasebut atah keneh pangalaman dina nyarita namerna. Tos dikitukeun Nyi Mas Arnesa teu sasauran kalah tungkul. Ari Paridwan tos ngajiad bisati neme sasauran tumaros ka sobar nuju melenguh. Yang sobar, cobi bapa nyuhunkeun katerangan nu sajelas-jelasna tina perkawis ieu Neng Yuli. Nah Neng Yuli rares putra Jang Sobar sareng Nyi Rohaya kasebat putra kandung atanawi putra angkat. Paridwan neuteup ka Sobar nu titata can sasauran pisan. Sobar teu enga-enga ngawaler tongoy melenguk jalan ngaros bingung ngawalerna. Sok ayi Sobar jelaskeun supados kahartos ku sadayana. Ibu Karmini mairan harita Sobar. Sateacana masihan katerangan ngangge ngalirikeula ka Nyi Rohaya garwana. Ibu rupina dina danget ieu abdi teu acan tiasa masihan katerangan nu jelas. Nanging insyaallah di mana abdi sareng pun bojo parantos rineh kalaentos ngaso.
dan ayeuna bujeng-bujeng abdi sanaos ibu kali Mamana Asep oge sami ngaros capek keneh. Wiretos reuweuh-reuweuh atuh kitu deui ka Cece kali ka Akang mugi ngahapunten. Abdi teu acan tiasa ngadadarkeun nu sajelas-jelasna. Tumalu kitu mugi masihan waktos antawi sadinten dua dinten. Sanaos dijelaskeun ayeuna ge rupina moal rengse sakedap-sakedap. Kahiji atuh waktos tos majeng ka sonten. Kaduana ibu sareng Amanah Asep di dieu kedah utar atur kangge engke wengi bade diayakeun pangaosan. Waler sobar munut tempo antara sadi poe dua poe pikeun ngajelaskeun perkara Yuliani. Waktos naseep.